Jadi beliau ini adalah Bapak Raden Pepep ya, selaku duriah asli dari Pangersa Mama dalam Cikundul ya sahabat. Berdirinya rumah ini adalah 1886. 1886, subhanallah. Jadi itu 130 tahun langkung misalnya. Masya Allah. Sahabat langkung Pak Haji. Masya Allah. Itu ya. Terusan kemari ayah jempatnya, alhamdulillah teh aya nanaon. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu Berkah karomah pangersa pangitnya. Nya. Jantan rumah ieu teh sampai ke keturunan ke-10 sanes janten Bupati Kasapulu eta Prawira Dija II ya, eta ngedame bumi pribadina ya, anu pribadi anjeunna pisan. Ya tadi ieu gitu 100 nama bumi anjeunna tetep sadayana bupati teh di kabupaten ya, di Pendopo jadinya bumina teh mung anjeunna teh yang gaduh bumi pribadi pangitan nuju kami lulusan lah istirahat dan anjeunna teh mergi bupati yang paling lama jadi bupatinya. Bupati yang jantan bupati itu 48 tahun. 48 tahun. Di tahun 18 ya. Dugi ka 1810. 1910 ya. Eta jantan bupati nu paling lami pisan. Bupati paling lami, subhanallah. Jadi kalau sampai kita jago dehnya masyarakat yang ke Belanda jadi eta bener jadi anjeunna kaanggo pisan. Jadi lari anjeunna seueur pisan upami nu zaman ayeuna mah teu seueurna nyariosna rerencangan kuringnya. Eta mah upami kitu mah Bupati reformis benar gitu upami di Takela Magi segala sesuatu yang hanya diketahui oleh keluarga dalam di pedalaman istilahnya eta tiasa dikeluarkan ku anjeunna tiasa dikeluarkan ku mantena seperti Cianjuran seperti maos Cianjurannya dari kapan pernah keterangan naon Cianjuran anu sebatna teh mamaos dari kapan pernah datang nyebatkeun Cianjuran teu ninggalkeunnya ketelaahna mamaos panggilan bahasa seperti silat wae kan main po dan bakal pengen harus main silat. Main po. Sana silat sebatananya. Jangan benten si anjir mah gitu nya. Iya, dina lagam ngaos oge. Mohon. Benten aya lagamna si anjur mah. Jadi sepertos kumaha? Tah, gitu terus di anu asli-aslina teh da sepuh-sepuh teh aya. Mohon. Janten aya kamari kantung hiji rencana nabinya di panginten upami ditinggali mangna lah nya mangna naon teh ajengan lim Masya Allah, mohon mama pangersa lim ada terang mamangna teh da anjeunna pan selalu langkung yuswana langkung ieu pisan langkung anom langkung anom da ti abdi ge langsung anom anjeunna tapi anjeunna song nyarioskeun cenah Kang Lima sok ngerakeun nyebutkeun muka abdi teh sok mang dari harapan batur ban mentung cenah. Kan abdi akal ngeuna ge bari eta teh nya. Tah karusan nya teh memang rencangan. Rencangan Bapak. Tah anjeunna nu kapengker mesti aya eta teh logat Cianjur teh kumaha. Naos teh margi upami orang Cianjur ke Jakarta, orang Cianjur ke Bandung, ke mana we? Dina adan atau dina ngaos batu-batu teh di Cianjurnya. Jantan terus aya ciri khasna. Subhanallah. Upami di nyariosuna kayak gitu. Benten. Di Cianjurnya. Nah, jantan terus aya khasna Cianjur mah. Bawa dina ngaos, bawa dina nyariosnya buka kumaha teh. Eta nyakana teh nyata ayeuna teh nu terang bener teu caraya ayeuna teh caraya nya sumohon dia ku abi di kucing kuring dicuk-cuk nya susah aya kantos kami nyucuk ka Gedong Asem mohon kan aya Gedong Asem teh kapanggih pusat agama Cianjur pusat agama Cianjur pertama dinya
pusatna agama teh. Oh iya iya semua. Dan aya logat-logat Cianjurna, lagam-lagam Cianjurna. Nah, itu teh araya. Pasti araya. Itu jangan diteruskan Pak Adi Pak anu didinya turunan-turunan di Kapangkar di Kedong Asem. Semua. Terang itu tatarangan ya teh aya cenah baheula ante dieu kieu cenah tang. Inah teh di Bekasi eta teh sepuh da susah diajak ngobrolna. Gitu ya. Iya, mohon maaf. Eta itu memang hanya khasnya Cianjur. Khasnya Cianjur sareng sapertos kieu Pak Haji. Jadi inti daripada video ini diangkat untuk dipublikasikan kepada masyarakat Cianjur khususnya dan juga umum untuk warga negara Indonesia. Jadi di sini saya itu ingin memperkenalkan dan juga ingin mengetahui sejarah asli dari Pangarsa dalam Cikundul. Dan seperti yang publik diketahui Pak Haji, bahwa dalam Cikundul itu kan berada di Cikalong Kulon, Desa Cikundul Pak Haji ya. Mungkin bisa meluruskan itu tentang silsilah dan juga sejarah berikut riwayat hidup dari Pangarsa Raden Arya. Istilah nama upami menuju alit kan ya. Semua. Anjeunna namina teh Arya Jaya Sasana. Raden Arya Jaya Sasana. Dina rumaja, penginten dina rumaja, anjeunna nembe dibintos ti namina Jaya Lalana. Jaya Lalana. Nembe kadina anjeunna dibintos ku nami anjeunna anu kasehon eta dalam Cikundul. Dalam Cikundul. Anjeunna di daerah Cikundul eta teh Majalaya teh. Iya. Di Cijagang, istilah nama eta. Iya, iya. Itu. Terus kalau misalkan seperti ini Pak Haji, itu kan kebanyakan masyarakat tahu bahwasanya beliau itu dalam Cikundul sebutannya itu Raden Arya Wiratanudatar. Kebanyakan seperti itu Pak Haji. Nah, eta tadi sakompet daunkeun ku jalmi-jalmi teh. Saratosna anu ngagodatar mah mung Wiratanu kahiji nyata dalam Cikundul, Wiratanu kadua nya anu janten Bupati pertama Cianjur nyata Wiramanggala teh anu di Pamoyanan. Iya, iya. Kat dulu nyata dalam Astra Manggala. Tah dalam Astra Manggala oge eta itu kabujeng nganggo gelar eta teh. Nganggo datar teh ta anjeunna justru anu nyungkeun ngabita mah ka Belanda nyungkeun gelar Raden Arya Adipati Amangkurat Hidatar. Tapi udah ku Belanda di etakeun bisa cenah make ngan ukur di make di datarna wungkul. Sebab cenah Ari Amangkurat mah eta mah gelar di Mataram. Teu bisa urang merekeun sembarangan. Eta mah gelar raja deui. Iya. Jadi kudu beja heula ka Mataram jeung kumaha gitu. Janten ta eta we juga di nyata di pasiana kitu. Iya. Ege pake di datarna. Nah, wajibna we ku Astra Manggala teh ya anu juga anu katelahna di Cianjur mah dalam Diconre. Dalam Diconre anu di Pamoyana. Semua. Astra Manggala teh ya anjeunna anu ngawitan nganggo eta teh kitu. Tapi anjeunna teh teu kabujang Diconre teh ya. Iya. Di dieu memang Diconre teh anjeunna teh di aya hiji dasar atasna mah sanes nonton da ai Belanda mah sok biasa bulak kemalikeun ieu nanti dibulak-balikeun faktanya. Mohon ta atasna mah anjeunna teh lantaran ka Belanda teh sulit panyungkeun. Hiji gelar kadua mungkin daerah nya daerah itu anu di pasihan ku Belanda teh daerah teh dak magi ku anjeunna dianggo kangge meula kopi. Jangan urang teh di kopi di Cianjur teh terkenal sadunya. Iya. Jangan hasil di Cianjur teh lain di Cianjur, lain di Cianjur wungkul, lain di Indonesia wungkul, nepi ka diekspor ke Eropa, ke Amerika. Hebat. Subhanallah. Tapi teuing ayeuna mah ka mana eta kopi? Nah, pemboro gitu kok tangkap aja susahnya. Nya laras.
kapanggan mah kan asrama ngalamat kan kenal pisan. Tak ayeuna seueur eta teh juga ayeuna ka Belanda ge nyungkeun daerah keur ngolah kopi. Da kebenaran Belanda teh benten ieu ngahasilkeun alus. Ge keur manehna ge boga alus ke Belanda teh pemasukan pangintennya dan di Pasihan seperti Cianjur Selatan nah itu teh ku Belanda mohon nembe kasih Cianjur lebetna teh ku Belanda dipasikeun kan waktu asrama Manggala itu Raja Manala terus atuh ieu nanti Kerawang Selatan anu sebat Pleret atau daerah selatan rek ka dieu nya eta teh kitu sami ya tadi pelakan kopi asrama Manggala mah sareng sanes kopi wae asrama Manggala nyaeta tanah eta teras buah-buahan jantan seueur aya jalan dalam asrama Manggala mah dan aya memang di dieu Belanda teh kasieun teuing banyeuna teh damargi anjeunna kasieun teh upami ditingali secara logika Belanda teh hari teh nembe numpas pemberontak di Cianjur anu lami nu susah ditewak ku Belanda nyaeta Prawatasari anu ayeuna di jalan ngami lapang Prawatasari Joglo ta eta ta eta ge saudara anu ngawitan nerapkeun dinya teh tadi bupatina Pak Wasidi Bapak Wasidi da margi Pak Wasidi harita teh ka Taman Mini amun bayangkeun ka ditu tas anjeunna teh lebet ka Museum ABRI di dinya aya patung yen di dinya teh aya tulis di selatan sareng ieu teh pahlawan ti Cianjur cenah eta Prawatasari tapi na eta teh data Prawatasari teh mung saalit mun ditalumpik di tuge ka Belanda gitu datana teh mung saalit da Prawatasari teh aya di Jawa Barat mah teu tiasa ditewak tapi kita di Jawa Barat makin orang Jawa Barat ya aja jadi susah akhirnya teh Belanda ngancem ka bupati-bupati di Cianjur di Jawa Barat lamun sanu ngabantu wae Prawatasari kukuring cenah diparehan kabeh cek Belanda teh sawe bupatina cenah kitu tah Prawatasari teh ngaraos aduh ieu gara-gara urang ieu saya mah kenal kaji ngumpat ke Jawa Tengah supaya selamat di Jawa Barat gitu. Mengorbankan diri anjeunna lumpat ke Jawa Tengah mohon di Jawa Tengah teh anjeunna minta nyungkeun tulung teh ka Belanda aya cek Belanda teh wae kukuring di bantuan tapi maneh kudu merekeun namana di dieu si Belanda nyarios lamun Prawatasari beunang maneh kop Jawa Barat seperti itu nah eta di Mataram teh dipasikeun ka Belanda gitu dan kan ai Cianjur mah jadi teu dijajah ku Mataram zaman tacan aya Cianjur tacan kalebat namina naon teh teh acan Cianjur atas aya Cianjur tapi nan tacan lebet ka Mataram tak acan lebet mohon sanes wilayah kekuasaan Mataram pangintennya mohon margi anu teh dipasikeun sama sekali teh Banten sang Cirebon deui henteu Banten Cirebon henteu da sanes kekuasaan Mataram deui mun sanesna naon teh istilahna teh ka pasikeunkeun upami telepan mah aya disebatna teh salapan ajeg delapan ajeg gelap deui da nya semoga eta teh kan salapan ajeg teh salapan kabupaten 9 kabupaten ajeg teh di eta dan Cianjur mah teh kalebat dari teh da masih kene waktu eta teh Cianjur masih kene di namanya ngabangun namanya pembangunan namanya pisan jadi bau note pisan membuka Cianjur aya dina dongeng namun
di Cikundul dialihkeun ka Cianjur. Eta. Oh iya. Cacat aya hasil naon di Cianjur sebelum nama. Itu kan seperti ini Pak Haji, seperti tadi kan ingin meluruskan kembali. Tadi kan berbicara tentang Raden Arya Wiratanu ya, bin Raden Arya Wangsa Goparana. Kalau nama asli dari Raden Arya Wiratanu itu jadi isinya tidak memakai datar, itu hubungannya sama Cirebon seperti apa Pak Haji? Wiratanu itu hanya gelar. Raden Arya Wiratanu itu gelar. Jadi bukan nama, tapi gelar. Tapi yang dipakai nama oleh beliau. Nama beliau itu namanya Jaya Lalana. Nu anjeunna janten di makom ke di situ di Cijaga di Majalaya. Eta teh di daerah Cikundul. Ada cakat susukan Cikundul gitu. Dan anjeunna katelahna dalam Cikundul. Iya. Dan eta. Iya. Jadi seperti ini sahabat, Bapak Raden Pepep ini ingin menjelaskan ya bahwa sebutan dari dalam Cikundul yang berada di Majalaya, beliau itu adalah namanya Raden Arya Wiratanu dan itu adalah gelar. Adapun nama beliau itu adalah Raden Jaya Lalana bin Raden Arya Wangsa Goparana. Adapun sebutan dari publik yang telah menjalar sampai saat ini, kebanyakan orang mungkin salah berpendapat ya. Jadi kebanyakan orang itu berpendapat bahwa nama beliau itu adalah Raden Arya Wiratanu Datar. Padahal yang sebenarnya Raden Arya Wiratanu itu adalah sebuah gelar. Adapun nama beliau adalah Raden Jaya Lalana. Ya, dan itu adalah keterangan dari Bapak Raden Pepep selaku duriah asli ya. Kalau Pak Raden Pepep ini keberapa untuk duriahnya Pak? Upami abdi di Raden Prawira Dirga II. Semohon. Ya, dan teteh panjenengan Ramana Kumini. Dan bener abdi mah jadi kaopat benernya. Tidinya jadi lamun ningali ka di dalam di Wiratanu Datar anjeunna ka 10 berarti abdi kaopat terus panjenengan di Cikundul teh ka-14 benernya. Ka-14 gitu. Itu di ka-14 ka 13 lah gitu. Kamari teh abdi alhamdulillah Pak Raden Pepep sebelumnya saya sudah membuat video tentang ke Makbaroh Raden Nata di Manggala di Gunung Jati. Nah, itu putra dalam Cikundul. Dan kemarin baru-baru ini saya membuat video ke Raden Arya siapa yang di Sarampat teh? Dalam Sarampat dalam Sarampat Raden Arya Martayuda. Alhamdulillah kemarin saya sudah sempat ke makbaroh beliau dan sudah bertawasul bersama putu dari Mama Gelar, Kang Aam. Mama Gelar. Mohon kantos kadinya alhamdulillah abdi tos jaroh oge hayang nyucruk memperkenalkan situs makom karomah kepada masyarakat Cianjur, intinya untuk tidak lupa akan sebuah jasa ya. Pak Raden berhubung kan seperti Raden Arya Wiratanu dan juga bupati-bupati terdahulu, beliau ini adalah sangat besar sekali jasanya untuk kota Cianjur ini. Dan di sini saya ingin mengangkat kembali dan ingin memperkenalkan kembali supaya masyarakat lebih membuka mata dan membuka hati supaya lebih cinta akan sebuah kebudayaan ya Pak Haji ya. Oke, dan di sini mungkin Pak Raden Pepep bisa menjelaskan juga mungkin dari Raden Arya Wiratanu sampai ke bawah dan juga riwayat hidupnya semasa di Cianjur. Wiratanu. Ya. Mangga insya Allah upami anu aku bisa keterang ya. Ya, semoga. Aduh, ku abdi ge upami keterang mau ditambah-tambah. Eta mohon subhanallah mohon. Sayana pengen sayana di ka eta ku abdinya. Lagi upami anu keterang mah abdi paralun kedah nyarioskeun. Ya subhanallah. Abdi alim gitu mah. Pertanggungjawabanna paling Pak Raden. Seueur eta teh naskah Cianjur anu didamel anu janten eta malah selamat karena YouTube anu sesapan aku adi ngahapusna deui sumuhun laras gitu seperti aya sejarah Cianjur ya. Eta sejarah Cianjur terus aya dina YouTube padahal abdi teh terus ngageuing ka jalmi-jalmi 10 tahun kapengker sumuhun tak ieu bab pibahlaeun cak abdi teh karaosna ayeuna
Jadi di YouTube teh yang Cianjur teh asalna tina aki kikir cenah lancepkeun itu keluar cai ka eta jadi Cianjur. Astagfirullah. Eta aya nu sapertos kitu. Ya, oke sahabat. Jadi di seperti ini ya. Beliau ini istilahnya duriah asli dari Pangersa dalam Cikundul. Adapun seperti saya membuat video ini, saya akan mengungkap kisah asli ya. Adapun tentang ada YouTuber-YouTuber yang lain yang mengungkap sejarah dengan yang bukan ahlinya. Mungkin Pak Raden Pepep ini akan menjelaskan tentang sejarah asli ya. Ada juga yang pernah saya dengar dan saya lihat di buku. Itu jadi kan oleh masyarakat Cianjur mah nu disebut Eyang Surya Kencana teh dihitukan sekali ya. Raden Haji Surya Kencana itu teh aya nu nyebatkeun yen Eyang Surya Kencana itu bupati pertama Cianjur. Nah jadi bingung abdi nya ada mungkin teh kayak makanya teh profesor kumaha teh dina tulisan anjeunna teh nulis anjeunna kenging cenah ti naskah dalam ti naskah orang Cianjur di Pasihan semua ku abdi teh terangkeun saeta lepat kieu malah ku abdi teh dijieukkeun upami resma orang Cianjur teh dalam Eyang Surya Kencana anu janten bupati pertama di Cianjur abdi meureun katurunan jieun dikitukan ku abdi teh almarhum Profesor Eka Jati eta teh profesor ahli sejarah di Jawa Barat mohon kan ku abdi dikitukan kumaha cenah eta teh mohon eta lepat atuh kan mohon da akang geus cenah meunangna ti justru ti nasehat orang Cianjur cenah ieu kang mah teh kudu dilurus-luruskeun teh mohon cenah akhirnya mah anjeunna nyarios sareng murid muridna tilas muridna tapi murid di petana pisan sareng acan maneh teh sejarah maneh teh omean dina kitu jeung saya teh benerkeun kumaneh kitu obrolanna janten Profesor Kajati nyarios gitu kali bener kan jadi maneh ge engke lamun ngobrol teh kudu eta tuh ngumpulkeun heula tokoh-tokoh Cianjur, sepuh-sepuh Cianjur, karena ngobrol, nah gitu. Nah, juga aya lepat gitu gitu, janten gitulah. Jadi kadang-kadang memang abdi ge mengakui. Jadi dalam Surya Kencana itu aya sama abdi kan mimitina mah ragu-ragu, tapi santos abdi maos dina buku. Karangan dalam Pancaniti dalam Pancaniti kan terkenal pisan anu di Cianjur teh jadi ramana dalam Prawira di Jasapuru dalam Pancaniti teh anu ngarang mengenai Cianjuran teh dalam Pancaniti anjeunna abdi terang kumaha anjeunna teh sifatna teh kumaha dina agamana dina sifat anjeunna kieu-kieu manya anjeunna nulis dina ieu bohong anjeunna kan nulis di tengah ansur anu tamihan ke orang Cianjur teh anjeunna mah dina buku anjeunna dina naskah dalam Pancaniti eta teh ayana di negeri Belanda di negeri Belanda dirawatan ku orang Belanda mah aya tah di buku anjeunna yen Eyang Surya Kencana itu putra dalam Cikundul yang bukan dari manusia teh dua dalam area Surya Kencana sareng Endang Sukaisi. Endang Sukaisi. Nu istri nu di Gunung Cerme. Di Gunung Cerme, mohon. Tapi di Cianjur mah anu namihan deui aya nu nyebatkeun tilu. Iya tilu. Jadi upami telepat Raden Andika Wirasujagat cenah. Andika Wirasujagat. Nya. Eta di Gunung Langlang Buana sana di daerah Karawang. Tidak aya sareng teh. Terus anu hiji deui anu nyebatkeun aya deui opat. Gitu itu carang-cang Kencana jadi tak iya bisa bingung jadi seperti kieu meureun Pak Raden Pepepnya anu salaras nama dua panginten dua itu nyata yang Surya Kencana anu calik di Gunung Gede semohon Endang Sukaisi anu calik di Gunung Cerme anu salaras nama da mung dua itu adapun seperti ada yang ketiga keempat itu mah di luar naskah beliau dan bukan sejarah asli mungkin ya itu mah nambihan weh ya makanya, seperti itu
dina abdi ge da saresna terang tipu nini semuanya nya tipu nini nyaratkan dua ada pun ini ge dua panginten dan pun ini ge panginten incuna dalam pancaniti dia subhanallah da berarti turunan maksudnya jadi nya nyaratkan terus nya sapertos kieu jadi itu tambahan iya teh anjeunna bingung da sanes panginten eta mah nya sanes lepat eta jadi eta jadi memang ada pendapat tapi da abdi ge tara ngahulakeun we lah kitu nya keun we eta meureun hayang anu hayang leuwih lah adapun sapertos kieu mun Paraden Pepepnya di sini mungkin admin ahli riwayat menyarankan kalau misalkan ada YouTuber, ada vlogger yang ingin mengetahui tentang sejarah asli daripada melihat dari Google, mungkin alangkah lebih baiknya bisa datang ke sini mungkin Pak Radennya. Di sini saya memberitahukan dan di sini Pak Raden Pepep membuka hati jika orang ingin mengetahui tentang sejarah Cianjur, jangan mengambil naskah yang pada saat di-up banyak yang nonton tungtungnya jadi lepat. Mohon adapun seperti sahabat yang ingin tahu tentang sejarah Cianjur, alangkah lebih baiknya bertanya kepada yang ahli. Ya mungkin Pak Raden Pepep ini mengetahui tentang sejarah Cianjur dari turun temurun. Bahkan beliau sendiri pun adalah masih keturunan ke-14. Ya ke-14 dari Raden Arya Wiratanu ya sahabat ya. Dan jika Anda ingin datang mengetahui tentang sejarah, jangan malu, mungkin seperti itu Pak Raden ya. Pak Raden Pepep di sini membuka hati dan juga sahabat yang ingin mengetahui tentang kebudayaan Cianjur, jangan yang pada akhirnya fokus terhadap konten sehingga naskahnya tersebut salah, jadi mindset orang pun salah kesananya. Ya seperti yang tadi barusan Pak Raden Pepep bicarakan bahwa keturunan dari Raden Arya Wiratanu yang dari golongan bangsa jin itu adalah dua ya Pak Raden ya, yaitu Raden Haji Surya Kencana dan juga Nyai siapa? Nyai Endang Sukaisi yang berada di Gunung Cermai. Oh iya seperti itu yang bisa dipaparkan oleh Pak Raden Pepep. Adapun seperti anak-anak dari Raden Arya Wiratanu itu ada berapa anaknya? Pak Raden? Upamiti Jalmi ayat 11 upamiti lepat mah. Oh, upamiti Jalmi ayat 11. 11 ya upamiti kayak di kuabi dia takun itu. Oh, nya semua. Jadi takun kuna ayat. Semua. Dan dasar nama anu tijin teh ngaya 2 memang ya. Nya. Da itu pun ini kan nyebatkeun kitu. Oh. Mun anjeunna ge nyarioskeun ai dalam Surya Kancana mah di Gunung Gede teh jeung Akina. Lamun Endang Sukaisi mah di Gunung Cermai mah jeung indungna. Oh gitu. Janten teh kitu. Mohon. Itu ngan dina eta da ieu mah saresna batur mah anu terangeun. Naon sebetulnya dan apa itu nan dalam Cipundul itu kenapa bisa nanti bertemu gitu ya. Nah, begini itu kalau kita sudah sampai di ilmu lamun urang teh mun dina Al-Qur'an karek macan halaman 15 tak itu teh aya dina halaman 30 gitu tah jeung jelema teh bisa kawin jeung jin teh. Jadi tak eta kudu hareuna teh kadinya. Jadi lamun urang teu percaya tak urang sami jeung urang teh urang mah masa lepat. Teh di dia simkuring kadang-kadang kumaha kudu nyaritana atuh. Kemudian zaman ayeuna mah geus zaman milenial mah lain ya. Nah, jadi kumaha atuh kudu nyaritana. Itu sejarah ieu. Tapi memang itu kenyataannya. Jadi kita juga malah ada ayeuna mah rada riweuh teh lantaran aya di naskah dalam Pancaniti teh anu ditulis. Nah, ieu teh dalam Pancaniti menulis pakai bahasa Sunda. Tapi diterjemahkan ke dalam bahasa Belanda. Dan itu dibikin untuk istilahnya teh kuliah lahnya. Untuk universitas. Universitas di Universitas Van de Tal. Van de Tal teh universitas gede di Leiden. Di Leiden. Di itu Belanda. Nah itu
Jadi murid-muridnya yang pengen mengetahui sejarah mengenai Cianjur, tak eta pengen eta diterjemahkan anu dalam Pancaniti teh. Oh, jadi dari naskah buku dalam Pancaniti itu dibikin dua bahasa. Yang pertama mungkin bahasa Sunda ya. Dan yang kedua mungkin bahasa Belanda. Dan untuk saat ini mungkin buku tersebut kalau di Belanda masih dikaji ya di universitas. Dan di Cianjur sendiri ini yang berbahasa Sunda dikaji atau enggak di Pak Raden Pepep di beberapa universitas? Enggak. Seperti itu ya. Margis tidak semua orang tahu dan tidak orang punya. Gitu ya. Dan simpuringnya kalau kesan gaduh aya dina bahasa Belanda lah. Tapi terus diterjemahkeun biasa bahasa Belanda. Tapi banyak kesulitan, ada juga bahasa Belanda yang dulu itu memang berbeda dengan bahasa Belanda ayeuna. Seperti Sunda Kapungkur sareng Sunda ayeuna. Gitu. Jadi memang itu sulit ya, tapi memang tidak kurang dilebah mah namun karena jadinya seperti dalam diconre ya, soalnya pupusnya diconre itu apa? Semua. Itu kan waktu dia mau meninggal itu dalam Pancaniti itu menulis, karena itu mungkin carita ti Ramana mengertinya hadapan Ramana mah eta teh janten waktu badai pupus teh Arya dalam diconrena itu anjeunna nya kantos nyarios semua dietakeun ditinggalikeun si conre teh nya, dan conre teh aya dua arti. Arti mah. Hiji conre nu sok dianggo ku istri, nyata keris anu alit. Sajengkal lah. Sakieu tah sareng perahna teh sajengkal. Eta biasa nu dianggo ieu tusuk onde. Tah lamun dianggo kae eta ku istri oge ieu sok dina angkin, dina diberi sila angkin teh nya. Diselapkeunna gitu. Tah anu hiji deui mah conre teh memang asli ageng seperti keris. Semohon. Tapi teteh dina ujungna di luhur gitu tah. Rada meluk saeutik. Rada meluk saeutik. Mun teh seperti selurit di tengahna jadi meluk kitu. Ieu mah di luhurna engko salit. Upami eta pindah hayang ningali conre asli. Itu tiasa ka Padadang Fajar. Di mana eta? Anjeunna teh anu gaduh pesantren Al-Ukhwah teh nya teh upami urang angkat ka Mang Nana restoran di Panembong teh. Mun Panembong. Tadi pengkerna aya kira-kira 500 meter lah. Cije dia. Sata aja apa dia? Bener di Mang Nana anu di jantai di Panembong payunan GGI. Nah, kalbet tah. Mereka ayeuna Tim John kalakungan. Pesantren Al-Ukhwah. Pesantren Al-Ukhwah. Harus kan eta. Anjeunna mah motekarnya teh. Jadi anjeunna anu ngagadohan Conre asli ti pangersa dalam di conre. Sanes. Janten waktu di kumaha bentukna conre ka pengker teh kitu. Eta teh anu ngagadohan Pondok Pesantren Al-Ukhwah Panembong pangintennya. Oke, sahabat, nanti kita akan berkunjung bersilaturahim ke sana kepada beliau untuk mengetahui tentang sejarah aslinya juga. Dan mungkin di sini nanti saya akan ada beberapa lagi tentang yang akan saya ucapkan mengenai sejarah Cianjur ini ya. Berhubung beliau ini adalah Pak Raden Pepep selaku duriah asli dari kota Cianjur. Dan juga saya mengingatkan kembali sahabat yang ingin berkunjung bersilaturahim kepada Pak Raden Pepep untuk mengetahui sejarah, jangan mengambil naskah dari Google ataupun dari naskah yang lain ya Pak Raden ya. Ya itu ya jantan dalam diconre teh. Itu teh nyarios. Waktu sebareng mau pupus teh. Sebareng mau pupus pisan aja nyarios. Bari di Cepengan. Si keris teh disebut nama keris medan conre teh nya conre pakai tah ieu sanjata ke orang Cianjur ieu teh sanjata asli Cianjur. Subhanallah. Itu kantos
Eta teh aya di selatan dalam Pacaniti. Subhanallah. Ya anjeunna nyarios kitu. Jadi saja pupus anjeunna masih kan nyarios. Pakai senjata ieu kumaraneh. Gitu. Nya. Janten eta teh lamun ditaroskeun nya asli Cianjur mah senjatana conre. Cuma mungkin sane sanes keris. Jadi conre nya. Anu dietakeun ku dalam Pancaniti mah. Tah so ieu pake kumaraneh. Janten anu mungkin yang saya harukan itu Pak Raden, kebanyakan orang masyarakat Cianjur itu lebih ke mengganti sebuah sejarah. Adapun amanah yang telah dikatakan oleh para leluhur, keturunan-keturunan mungkin sudah banyak berubah. Yang padahal amanah beliau itu adalah usahakan mungkin yang berkaitan dengan sejarah kebudayaan Cianjur dan juga dari segi senjata ataupun amanah. Alangkah lebih baiknya kita melakukannya Pak Raden ya. Ya. Nah ini egoisim kuring anu tak seueur ieu mah seureuna sanes-sanes terang ya. Jadi kieu saha wae katurunan ti anjeunna nya eta mangga nganggo gelar wiratanu nya. Ya. Itu asal beliau itu putra dari laki-laki. Yang jadi bupati. Jadi bupatina di Garut, terus di mana matake di Garut kan Wiratanu Datar ke-7 kan di Garut. Gitu. Tah ajeuna margi Wiratanu Datar ke-7 teh ieu teh putra Wiratanu Datar ke-6. Ti pamengket. Ti dalam bener kagenep teh pan pamengket. Tapi lamun ti istri nya sanes ti istri ti ibuna samaksana teh nya ti putra istri turunan Cikundul dulu aya putrana istri kaselangku istri pangintennya putrana ti istri teh jadan bupati di Cianjur teu tiasa anjeunna nganggo Wiratanu Datar. Nah kedah paling Wiratanu pangintennya teu tiasa. Teu tiasa. Janten seperti luluhur abdi, jadi luluhur abdi ge di dalam Prawira Dirja 2 ya. Anjeunna ke dalam kayak seperti Pancaniti ya. Anjeunna teh teh sangadeun ada nganggo Wiratanu Datar teu tiasa. Terus ramana Prawira Dirja 1 teu tiasa nganggo Wiratanu Datar. Teu tiasa ada margi kumaon margi tah ieu teh ti Prawira Dirja 1 putrana Arya Mangkupraja. Arya Mangkupraja teh putrana Mojang Nagara. Tah Mojang Nagara ieu teh putra istri ti dalam Sabirudin. Nah, jadi lantaran ti Mojang Nagara teu tiasa, tapi upami dalam Muhyiddin nganggo tiasa. Nya tangtos. Dalam Muhyiddin maka Wiratanu Datar K5. Mohon. Tiasa nganggo ari Wiratanu teh. Tapi upami Mojang Nagara mah gaduh putra pamegete teh tiasa. Janten bilih kasrang maksudna Mojang teh panginten istri pangintennya. Ti istri we. Margi putrana dalam Muhyiddin ge aya nu namina istri Tanjung Nagara. Teu tiasa. Gitu. Jadi asal anu putra istri we. Mohon. Teu tiasa ngangge gelar Wiratanu pangitannya. Teu tiasa. Mohon. Ari eta Pak Raden Pepet, kemarin kan saya berkunjung bersilaturahim dan berziarah ke Cijedil, yaitu Syekh Abdul Ghafur. Kata kuncian di sana sih bilangnya Pangeran Pengampun Cianjur. Pangeran Pengampun ya sareresna kieunya Syekh Abdul Ghafur itu ya itu nya mantu nya guru namun dalam Cikundul mah kumaha da tuh mantu anjeunna ongko guru anjeunna ongko. Syekh Abdul Ghafur teh mohon aya anjeunna mah Syekh Abdul Ghafur teh orang Banten. Orang Banten. Itu. Mata keseur tuh orang Banten kan kadarinya teh. Kan. Itu. Subhanallahnya. Mohon. Nah, memang di situ ada jadi anjeunna disebat mantu teh lantaran nikah sareng putra istrina
putra istri di dalam Cikundul nyata anu hanapeun aya hanapeun Syekh Abdul Ghafur nya di Cijedil ning aya SD mohon nya tadi pengker SD aya makam. Oh, tadi dinya eta anu nikasan Syekh Abdul Ghafur teh. Berarti bojona Syekh Abdul Ghafur teh aya nu makam di caket SD. Mohon. Oh, eta teh putrana dalam Cikundul. Subhanallah. Ya, insyaallah nanti kita akan review juga bagaimana keadaan dan mungkin memberitahukan juga informasi jika ada yang ingin berziarah ke makbaroh beliau, nanti akan saya tunjukkan ya. Jadi untuk nama istri dari Syekh Abdul Ghafur itu siapa, Pak Raden? Nama istri si Abdul Ghafur Nyimas sanes upami Nyimas Karanggan mah pan di nanti Bang Bayang. Bang Bayang. Kita saderekna eta. Oh. Dalam caringin gitu namanya. Nya. Oh, mangga. Tinggal di buku. Iya. Oke, sahabat. Jadi sebelum kita mereview tentang keadaan dan juga benda-benda pusaka, nanti kita akan ngobrol-ngobrol terlebih dahulu. Intinya Pak Raden Pepep ini akan mengungkapkan sejarah asli ya, sejarah asli tentang keterkaitan sejarah Cianjur juga, dan juga istilahnya menjelaskan kebenaran tanpa ada yang seadanya, mungkin seperti itu ya. Ya. Dan di sini Pak Raden Pepep sedang mencari tentang nama dari bojo ataupun istri Syekh Abdul Ghafur ya. Jadi Syekh Abdul Ghafur Cijedil itu penjelasan dari beliau, Syekh Abdul Ghafur itu adalah menantu sekaligus guru dari Raden Eyang Jaya Lahlana atau Raden Arya Wiratanu dalam Cikundul ya sahabat ya. Tupi perkawis kuda kosong kumaha Pak Raden Pepep? Penjelasan tentang kuda kosong. Kuda kosong itu memang kadang-kadang itu jadi polemik ya di Cianjurnya. Sok aya wae lah. Janten saresna mah supados yang bisa dicerna oleh kaum milenial zaman sekarang. Iya. Itu yang penting kan. Bahwa yang penting itu budaya itu tidak hilang. Nah, ya. Ya kan? Budaya Cianjur itu tidak boleh sampai hilang. Ya, itu dulu itu begini. Dulu pada tahun 1600-an ya. Ya. Cianjur itu baru dibangun kan. Nah, waktu baru dibangun, kita tuh kedatangan utusan dari Mataram. Oh, dari Mataram. Nah, orang Mataram mungkin mendengar di Cianjur aya Bapak anyar cenah gitu. Kemudian anyarna sumping ka dieu. Oh, dan eta we nya masihkeun serat bahwa siapapun di Jawa Barat harus setiap tahun bulan anu harus memberikan upeti hasil bumi gitunya. Nah, akhirnya udah ya oh disanggupi. Nanti Wiramanggala teh Bupati Cianjur pertama. Oh, Wiramanggala. Akhirnya Wiramanggala itu berembuk. Nya. Sang saderek-saderekna. Nya. Wiradimanggala. Eta manu makomna di Cibeber. Oh, Arya Cikondang. Oh, iya. Terus ieu Nata di Manggala Gunung Jati. Terus Nyimas Karanggan. Terus sadinya eta nya di Nyimas Karanggan teh pami di mana teh? Anu di Bang Bayang. Oh, anu di Bang Bayang. Abdi teh acan kapalih di mah. Kin urang angkat di Bang Bayang di di Bang Bayang kampung Nyimas Karanggan insyaallah kanan gitunya pemiti Cianjur bade ka ngalangkung nanti mengkol di warung Padangnya bade ka Gunung Padang. Mohon. Ieu aya mengkol bade ka Sukabumi. Oh, nya. Ti dieu teh tetebi kayak aya mengkol di ka kanan. Oh, jalan terang mohon. Baheula mah disebut Cipadang nu di dinya teh. Oh, Cipadang hayam pelung tanya. Hayam pelung tak payuna. Oh. Aya jalan kalbat. Subhanallah mohon. Eta. Oh, Nyimas Karanggan. Oh, terus kumaha Pak Raden teh? Dinya dimakamkeun anjeun. Terus nembe teh berkumpul bermusyawarah. Nuhun.
kumaha cenah urang kudu kumaha harus bayar upeti ka Mataram. Ai itu mah tuh anu di Cibeber area Cikondang. Area di Manggala mah cenah ngelawan we rek naon ge lah. Masyaallah. Pokona mah da itu mah ahli gelut. Jadi sok cenah teh sieun saya mah. Masyaallah. Sampai ka titik darah penghabisan lah mucik urang teh. Ai sauri teh ieu jati ieu. Nya saurna tadi Manggala. Eta mah da jalmina bijak. Sareng memang santri bijak. Gitu yang pintar berpolitik. Tawaka kieu urang aing ge urang neangan kumaha carana. Akhirnya mendapatkan suatu keputusan sok cenah ayeuna mah urang ngirimkeun ka ditu. Mangga urang ngirimkeun cenah upeti teh ngan ukur 3 siki pare. 3 siki pare mana pare nya binih pare eta nu butirna mohon 3 siki butir pare mohon 3 siki pedas 3 siki cengek. Oh gitu. Geus bawa ka ditu jeung ieu suratnya eta aya nu sebat surat kalih. Tah ieu cenah saha nu kudu ka ditu mah. Oh itu mah abilah tuh entong kudu bisa nyarita entong ku nafsu aja harusnya iya nu di Piarang teh nata di Manggala. Nata di Manggala Gunung Jati. Ya kan itu anjeunna sok maneh bawa pasukan tapi teu kudu area teuing tong seueur teuing berarti kan kur sabaraha jalmi 40 jalmi nya sok bawa ka ditu ya ka ditu anjeunna teh sumohon begitu ka ditu akhirnya teh dengan tata beradab tehnya tata titina anu luhur anu kumaha urang teh sahanapeun pan urang teh ka bupati itu raja sahanapeun perbentenana poinnya jadi urang kudu adab nya ye ngiringan gitu nya itu teh Raja Amukara teh kata haji ku eta ge nya simpati poinnya nya sok kadikeunana suratna ieu ngujang kan nya surat teh naon sok petana teh isi upetina ditinggalikeun na peti alitnya kan ieu 3 peti tingali 3 pare 3 pedes 3 cengek ngujang amang surat teh nya suku ditarima masyaallah anjeun bisi rek istirahat ayeuna pan jauh ti Cianjur bisi rek sare jeung ira rek balik ka di Cianjur ai suranjeunna teh pengten anjing upami teh ayeuna naonna nya same meh ka balik ka Cianjur ka kaulah heula gitu nya samohon nah anjingna we nya anjeunna teh nyang menghadap deui abi bade permios teh bade ka beli ka Cianjur heug maneh ka Cianjur tapi ieu berekeun ka lanceuk maneh samohon si Raja Mataram teh nyebut ieu pendok teh keris cabut nah berekeun ieu ka lanceuk maneh dipasihkeun bareng ti raja teh ka Raden Nata di Manggala dipiwarang dipasihkeun ka rakana entah berekeun ka lanceuk maneh mangga atur nuhun tapi jeung ieu tah kula mere ieu hiji tanggal lah nya mangga nuhun tuh jeung itu tuh si maneh capek tuh kuda Australia agung terus di rarangkenan kuda eta teh terus tinggal di tepelanaan nya mohon kan bukala tadi di Kalungan tanda Mataram sebenarnya teh mohon supaya lain naon bisi diganggu ku begal sebenarnya nya ari ningali label Mataram apa nginten nya begal mangga tur nuhun pisan cenah plastik biar balik sing sarana gas mulih nyandak kuda nyandak anu sok mau dipasihkeun ku raja nanti mengiten di muka pinten ain wawar ka kabupaten ka kabupaten di dia sanes kabupaten muka asli mohon kapungka sekitar di Rancagean lah nya di dinya kabupaten Muba Kabupaten asli alam dinyatakeun
itu cenah di Mataram teh Sumping. Eta nya sok bisa diakeun saraya geus sadiakeun we nanti di masjid di kawasan di masjid. Diakeun amparkeun dan segala rupa nanti keur salat. Begitu Sumping tadi kakak cenah ieu simpuring ieu kan keamanatan ieu masih keungkeun ieu. Nanti keris jeung ieu serat. Nya serakana teh tinggal si kumujang serakana teh naon deui cenah itu tangkal sareng itu kuda kayak raka tah eta kuda kumujang serakana teh nya biasana kuda ampikeun kudana geus ieu tangkalna pelakeun cek nah tadi pelakeunna teh di Cibalagung. Di Cibalagung. Mohon. Nepi ka ayeuna teh tangkal teh aya keneh. Masya Allah. Tangkal teh Samparantu, tangkal Samparantu. Namina teh. Nepi ayeuna teh terus aya keneh terus 100 tahun, 300 tahun. 300 tahun. Tangkal eta teh anu kenang-kenangan ti Raja Mataram panginten. Aya keneh. Ya tadi dituna di pesantren Samparantu. Pesantren Samparantu. Insyaallah mungkin ku abdi urang silaturahim oge urang mengungkap sejarah. Panginten abdi ieu arahan ti Paraden Pepep terang sejarah ieu panginten kitu. Kitu mah cariosan di ditu mah eta teh luluhurna cenah teh ajenganna lah. Nancepkeun nanti itu jadi perbedaan sejarah deui panginten nya. Gitu. Nya mohon biasa. Itu kalau kita lihat itu adalah yang tadi saya ceritakan adalah dari segi histori dari riwayat hidup ya. Nah kita lihat kuda kosong itu dari cerita dari knowledge dari pengetahuan knowledge. Nah kurang dia di Bandungan upami eta naon anu jadi knowledge pengetahuan anu kerjakeun eta ciri-cirina eta kieu Raja Mataram pulang teu ngambak nya mohon maca surat kalih seuri teu naon da artina ieu kieu nya laras jadi dirinya teh aya 2 harti surat kalih teh nya segolongan eta teh Cianjur serah bongkokan. Cek sabula hiji sakelompok lagi didinya Cianjur mengalah untuk menang. Mengalah untuk menang. Itu. Nah, mungkin 2 pendapatnya. Nah, itulah pengetahuannya. Iya. Kedua, Raja Mataram mengerti non artina parengan ukur 3. Nya leres. Ayeuna gumujeng lamargi Cianjurna karek dibangun naon hasilna atuh. Iya. Pesan mungkinnya isi pesan. Tah ieu 3 pedes. Tah Cianjur teh leutik. Jadi kabupatenna leutik keneh can ngamake dibangun kumaha nya mohon rek masihan hasil naon gitu. Tapi ningali kana ieu 3 cengek. Ya cenah kumujang we si Raja Mataram. Raja teh mohon. Ieu bupati teh Cianjur mah sakajenteng leutik-leutike sama meh di nate di rugrung pasti ngalawan heula. Seperti cengek lamun digegel mah ngajeltok. Mohon ladanya. Nah eta ge sami kitu. Jadi sama manehna eleh kajenteng tok pati. Iya, mohon. Jadinya jadi gumujang. Nah itu dari segi pengetahuannya. Makanya sih tadi dibalas deui. Nya eta menyerahkeun keris teh. Keris mohon. Ai seueur eta teh seueur raina dalam kidul teh nya. Nya. Eta teh keris anu nuju dianggo cenah dicabut terus dipaskeun ka abdi. Gumujang. Tah aya baheula mah aya jika lain peraturan tapi itu peraturan yang tidak ditertulis lahnya istilahnya. Jadi istilahnya mah isi isyarah lah. Jadi pesan melalui isyarah. Jadi
keris lamun keur dipake dicabut diberekeun ka sahandapkeun eta jelema dijadikeun dulur. Oh, maksud dari pesan itu teh. Tapi lamun keris nu keur dipake dicabut diberekeun ka raja deui manehna nyerah. Oh, upami ka raja deui. Jadi anjeunna menyerah. Tapi lamun ka kabupati mah bari sahandapkeun. Di yang duluran. Mohon. Kuda kuno dibere kuda nya ai kuda teh pan tarik lompatna mohon tah cenah ai ngabangun negara teh atau ngabangun kabupaten ngabangun nagari lah baheula mah ngabangun nagari teh kudu satarik kuda lompat kudu gancang jeung ai ngabangun teh lain sehari tahun tapi saeneng-eneng eta kumaha ieu tanggal sambaran tuh nepi ka ayeuna pan aya keneh. Jadi kudu lami salilana itu. Jadi maksudna mah dina eta dina surat kalina eta ngartos kitulah nya. Itu yang menjadi pengetahuannya. Jadi makanya abdi nerangkeun teh lamun kuda kosong teh selalu satu menurut histori, kedua menurut knowledge dari pengetahuan. Oh, pengetahuan. Ketiga itu dari segi mistik tani sebagai isi atau ngilu. Oh. Bisi mana kajeplos kayak jadi musyrik. Nya, laras. Mohon. Urang mungkin mau mereka musyrik deh. Matanya nggak setan duaan. Kopet mah dua mah. Oh, iya. Jadi memang itu, makanya di situ juga begitu. Oh, iya. Jadi yang mistik mah dari eta. Dan memang upami can nugi ka ilmuna mas. Ya, mohon. Repotnya. Jadi kan segala sesuatu itu harus bisa dipertanggungjawabkan. Adapun seperti yang dibilang oleh Pak Raden Pepep dari segi tentang kuda kosong ya, penjelasan tentang kuda kosong itu ada dua pendapat. Pendapat dari segi histori dan yang kedua histori ataupun sejarah dan yang kedua itu pendapat secara knowledge. Jadi pengetahuan seperti yang tadi dibilangkan kan kita bisa berpikir andai kata seorang raja hanya diberikan 3 butir padi, 3 butir pedas, 3 butir cengek, kalau secara pikiran kita yang buntu mungkin seorang raja penghinaan. Tapi secara orang yang berilmu dan tingkatan yang berbeda, mungkin beliau bisa mengartikan seperti itu. Itu adalah pesan dari kedua orang hebat mungkin ya, yang mengerti satu sama lain baik secara dohir maupun batin. Seperti yang tadi dijelaskan oleh Pak Raden Pepep. 3 yang dimaksud padi itu adalah kampung kota Cianjur ini baru mulai. Dan yang keduanya siki pedas berjumlah 3 itu maksudnya seperti apa? Kabupatennya masih kecil. Iya, Kabupaten Cianjur itu masih kecil, belum seperti sekarang ya besar. Dan yang terakhir itu ada sebuah cengek. Cengek itu kan identik pedas. Jadi kalau misalkan raja istilahnya meminta dengan paksa, lebih baik berjuang terlebih dahulu mungkin ya. Dan mungkin saat dulu Pangeran Natadi Manggala dan juga kerabat-kerabat yang di Cianjur daripada harus menyerah dengan tanpa syarat, lebih baik melawan terlebih dahulu, mungkin seperti itu pesannya. Dan raja tersebut mungkin raja dari Mataram paham sehingga memberikan sebuah keris yang artinya mungkin mengajak untuk bersaudara, karena dari raja ke pangkat bupati itu ke bawah. Dan seperti yang tadi dibilang Pak Raden Pepep, penyerahan keris yang dari dipakai terus dicabut diberikan kepada sahandapen, itu kita mengajak bersaudara. Berbeda seperti raja dengan raja mungkin ya. Kalau raja dengan raja memberikan sebuah keris kepada raja tersebut, itu cirinya dia kalah gitu. Iya. Oke, dan seperti yang tadi bilang Pak Raden Pepep, adapun histori tentang kuda. Jadi kuda yang diberikan oleh Raja Mataram itu adalah sebuah pesan bahwa pada saat membangun Cianjur itu harus cepat seperti kuda, mungkin seperti itu ya. Itu adalah sebuah pesan. Ada pesan di situ yang dulu masih dipegang oleh orang-orang Cianjur. Ya. Nyata hiji pesan teteh kuda teh. Ya. Kunaon ti Mataramna. Ya.
nepi ka Cianjur teh ditumpahkan kuna tadi Manggala teh. Oh, teh ditumpahkan ya teh. Nepi ka dieu teh. Oh. Nah, itu karena apa? Karena tadi Manggala ini menghargai bahwa kuda ini untuk kakak saya. Subhanallah. Bukan untuk saya. Oh, iya. Saya tidak boleh mendahului kakak saya naik kuda. Iya, iya. Sampai begitulah dulu tuh Cianjur tuh punya tata istiadatnya, sopan santunnya. Karena di Cianjur tuh ada yang disediakan hormat, kudu hormat ke saluhureun, hormat ke kolot. Itu teh aya di Cianjur teh. Tapi ayeuna mah teuing ka mana. Ya mudah-mudahan setelah video ini diangkat Pak Raden Pepep, nanti akan saya kasih link videonya jika sudah selesai saya edit Pak Raden Pepep ya. Mudah-mudahan masyarakat Cianjur dan juga khususnya adapun pemerintah yang menonton video ini, ya mudah-mudahan pesan dari Pak Raden Pepep untuk masyarakat Cianjur, Pak Raden. Ya, bukannya kita harus mundur ke belakang. Iya. Tapi anu penting mah urang kudu ngenteung. Kedah ngenteung ka tukang. Semua eta lain kudu mundur ka tukang, tapi kudu ngenteung. Oh, iya. Eta anu penting mah. Jika urang lamun kumaha-kumaha ge urang kudu ngenteung ka diri urang. Diri urang mampu henteu istilahna gitu nya. Pan aya nu teu mampu ngaripun kayaknya urang maksakeun teu bisa. Teu tiasa. Jadi eta makana rek nanaon teh sok jadikeun eunteuing ka tukang teh. Lain dijadikeun banyolan naon teh katinggalin zaman lain. Sanes. Tapi urang kudu ngeunteung eta pentingna. Sangat singkat dan padat yang diucapkan oleh Pak Raden Pepep, dan bisa saya surahkan istilahnya ya, bahwasanya kita itu harus menghargai, menghormati leluhur-leluhur kita, sahabat ya. Beliau itu seperti Raden Tadi Manggala, Raden Arya Wiratanu, Raden Arya Cikondang, dan beberapa kerabat-kerabat dari Raden Arya Wiratanu. Beliau berjuang untuk Cianjur kita ini. Tanpa beliau mungkin Cianjur saat ini gak tahu masih terjajah, gak tahu enggak ya Pak Raden ya. Berkat jasa-jasa beliau sehingga terjadilah kota Cianjur, dan juga adab-adaban yang dilakukan oleh keturunan-keturunan dari Raden Arya Wiratanu seperti yang beliau sebutkan tadi. Raden Tadi Manggala begitu menghormati adab, begitu mengangkat, menjunjung tinggi atas nama sopan santun, sehingga beliau sampai saat ini banyak juga yang dijarahi oleh ratusan ribu dari seluruh dunia, mungkin ya, dari satu dunia dan dari seluruh Indonesia. Dan sampai sekarang mungkin beliau meskipun sudah tiada di alam dunia ini, mungkin pindah alam, dan banyak orang yang mendoakan beliau itu sebagai bukti bahwa kecintaan rakyat terhadap perjuangan beliau ya. Dan seperti yang tadi dibilang oleh Pak Raden Pepep tentang sejarah kilas balik, bukan maksud dari ucapan Pak Raden tersebut kita Cianjur itu harus mundur ke belakang, bukan, tapi harus menjadi cerminan ya atas perjuangan dari pahlawan-pahlawan Cianjur ya. Subhanallah, alhamdulillahirrahmanirrahim. Dan sekarang mungkin Pak Raden Pepep saya ingin mempublikasikan tentang benda-benda sejarah apa saja yang berada di museum ini, Pak. Boleh Pak Raden Pepep. Tapi saya mau meluruskan dulu ya. Boleh silakan Pak Raden Pepep. Jadi maaf kepada yang mengetahui bahwa Bumi Ageng Cikidang ini ya bukan museum. Oh, bukan museum. Cagar budaya. Oh, jadi rumah ini adalah bukan museum ya, tapi cagar budaya. Makanya kalau cagar budaya itu tidak boleh dirubah bentuk. Tidak boleh diperjualbelikan. Iya. Tapi kalau museum itu dirubah bentuk bagaimana aja bisa. Oh, asal koleksi di dalamnya. Kalau museum tuh harus lengkap, gitu ya. Koleksi umpamanya bukan dari Cianjur saja, tapi dari Bandung, dari Jakarta, dari negara mana, dari mana itu. Tapi kalau cagar budaya itu sedapat mungkin jangan dirubah. Jangan dirubah ya. Adapun kalau misalkan untuk pengetahuan ingin berkunjung silahkan mungkin ya. Dan kalaupun itu akan merubah, jadi tidak boleh merubah,
hanya merenovasi. Kalau ada kerusakan ya diperbaiki, nggak apa-apa. Iya. Makanya di sini kalau siapa saya itu mesti nyebutnya gimana ya? Saya panggil saja Kang Mul. Kang Mul. Nah, itu bisa dilihat dari ubin-ubin di sini ya, dari tel-tel di sini belum ada yang diganti sama sekali. Subhanallah, dari dulu sampai sekarang masih utuh peninggalan. Jadi mempertahankan ya. Iya. Kalau kita lihat pintunya atau dindingnya, kan kalau kita lihat dindingnya sangat luas, besar. Dan dinding semen itu dari kayu. Ya, kayunya kan tidak ada sambungan-sambungan. Iya. Nah, kalau kita mencari sekarang kayu yang sambungan 5 meter kemana? Nggak ada. Susah. Paling tinggi itu 3 meter juga nggak full. Susah. Harus membuat sendiri, menebang pohon sendiri. Nah itu. Makanya ini masih tetap yang dulu. Iya, masih tetap yang dulu, dan ini bukan museum tapi cagar budaya ya. Adapun seperti sahabat, pengunjung dan juga wisata relawan yang ingin mengetahui tentang sejarah benda sejarah yang berkaitan dengan sejarah Cianjur dari mulai awal hingga akhir, Anda bisa langsung datang. Ini ke mana untuk alamatnya Pak Raden Pepep? Jalan Muhammad Ali. Jalan Muhammad Ali. Nomor 64. Nomor 64 ya. Tapi memang orang sudah mengenalnya Bumi Ageng Cikidang. Oh, Bumi Ageng Cikidang. Tapi dulu sebelum dinamakan Bumi Ageng Cikidang, orang-orang lebih mengenal Dokter Toki. Oh, rumah Dokter Toki. Ya, itu. Oh iya. Jadi rumah sejarah ini ataupun rumah cagar budaya ini dulunya itu adalah rumah Dokter Toki ya. Adapun dari segi benda-benda sejarah yang pada saat Dokter Toki masih di sini pun ini tidak berubah. Seperti itu ya sahabat ya, dan berhubung Dokter Toki kan almarhum ya, dan mungkin sekarang diteruskan oleh Pak Raden Pepep, dan Pak Raden Pepep di sini membuka juga untuk para wisatawan yang ingin mengetahui sejarah. Silahkan Anda bisa langsung datang ke rumah Pak Raden Pepep tentang bagaimana keadaan di rumah sejarah cagar budaya ini. Dan juga di sini admin ingin memberitahukan pula bagi sahabat yang ingin berkunjung untuk mengetahui tentang sejarah tentang kota Cianjur ini, alangkah lebih baiknya sahabat bisa langsung datang ke rumah dari Bapak Raden Pepep ini. Insya Allah Bapak Raden Pepep ini akan menjelaskan secara detail tentang sejarah dari kebudayaan Cianjur. Dan pesan dari saya pribadi, cintailah akan sebuah kebudayaan, hormati atas jasa leluhur-leluhur kita, karena tanpa mereka kita ini bukanlah apa-apa, dan Cianjur ini belum tentu menjadi Cianjur ya tanpa peran-peran dari beliau ya. Oke, dan ini adalah Bapak Raden Pepep selaku pengurus dan juga pemilik dari rumah cagar budaya ini. Oke. Hanya ini saja yang bisa admin tampilkan. Sebelum dan kurangnya admin mohon maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.